Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, manusia melakukan kegiatan itu karena didorong oleh 3 faktor. Yang pertama adalah al-hajatu, karena ada kebutuhan. Kita tidak akan hadir di tempat ini kalau tidak butuh. Karena kalau sudah berhenti kebutuhannya, maka manusia akan pendek usia. Jadi lamun jelema lo bapak nggak butuh sok panjang umurna. Tapi lamun jelema geus teu butuh naon, teu kudu menta maot ku Allah ge bakal dimaotkeun. Ya buat apa Bu hidup panjang kalau sudah tidak ada kebutuhan? Kan mubadir Pak ya. Mata ku Allah teh tos dugikeun kadinya. Walaupun umur sudah ditentukan, tetapi kebutuhan hidup manusia akan mempengaruhi proses berpikirnya manusia. Dulu saya lagi mesantren, guru saya bilang begini, lamun hirup hayang maju ulah eureun mikir. Lamun jelema geus eureun mikir biasana hirupna moal maju. Lamun jalmi geus eureun diajar, biasanya dia tidak akan maju, Pak. Matak pangajian teh lamun teu nini-nini aki-aki. Ieu ge sesa mikir, malahan sakapeung keur ngaji ge geus orea mikir Bu ieu teh. Kenapa? Karena anak mudanya sekarang kan berbeda dengan anak muda yang lalu. Kemarin saya ngisi pengajian, ari panitiana remaja masjid, ari nu hadirna aki-aki jeung nini-nini. Ternyata remaja masjidnya duka kamarana, nu nyambutna ge aki-aki we Pak. Ini berarti apa? Dorongan manusia itu belum butuh. Anak-anak itu belum butuh seperti kita. Ari bapak-bapak ibu-ibu mah emang butuh ya teh Bu. Kita hadir di sini karena ada kebutuhan. Ada seorang miliarder. Kalau saya menyebutnya bukan miliarder karena uangnya triliunan. Dia pemilik farmasi obat diabetes Eropa. Namanya adalah Karl Marx. Bukan Karl Marx, dia Adolf Hitler. Uangnya triliunan Pak. Tapi ternyata dia menabrakkan diri dan dia bunuh diri. Jadi ayah mobil menuju melaju ataupun tarik, dia masuk ke tempat atau ke jalan raya, jebret, dan akhirnya kepalanya bencar. Istrinya kaget, loba duit nabrakeun diri. Akhirnya di-tag, ternyata di bawah bantalnya ada sebuah tulisan. Tulisannya simpel. Saya depresi karena banyak uang, tidak ada kebutuhan. Jadi loba duit eueuh pangabutuh lieur. Justru anu lila panjang mah nu kumaha anu loba pangabutuh eueuh duit. Tah eta mah biasana rada lila. Naon sababna? Kalau orang banyak kebutuhan tidak punya uang biasana bisa ngalamun. Tah eta bedana. Kalau yang itu kan geus teu bisa ngalamun, Pak. Geus rek ngalamun naon atuh? Kenapa? Karena setiap kebutuhan hidupnya sudah ada. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu itu yang pertama. Kemudian yang kedua, orang melakukan sesuatu karena ada dorongan. Yang kedua adalah asyahawat. Karena kita menghadang, kita melawan syahwat, Pak. Dan ada orang yang melakukan karena emang dia mengikuti syahwat, begitu aja. Ada orang dia itu merawat syahwat, ada orang dia mengikuti syahwat. Pan ayeuna teh main Persib lalawora ieu teh Pak. Untung teu apa, duka emang ieu teh maksakeun banyak. Kenapa? Karena kalau kita tahu Bu, ada sesuatu yang syahwat kita itu Bu, ataupun syahwat itu kuat, itu orang bisa kalah gitu kan. Marukana ayeuna teh Bu keur mah hujan aya Persib da hoream atuh ngaji teh. Tapi karena kita sudah siap untuk melawan syahwat itu, maka kita akan bergerak, maka kita akan melakukan sesuatu. Nah inilah hebatnya Allah, kasih syahwat kepada kita. Kalau orang sudah tidak ada syahwat, keinginan hidupnya pun dia tidak akan panjang. Kemudian yang ketiga, al-iman, yaitu karena faktor iman. Karena ada iman inilah ibu-ibu, bapak-bapak, kita akan mengetahui bagaimana nilai hidup kita pada selama ataupun yang kita lakukan pada hari ini. Insya Allah kalian tidak akan lama untuk berceramah di tempat ini karena saya langsung ke Panumbangan Ciamis. Jadi ada agenda di sana, jadi harus langsung terjun atau terbang ke sana. Mohon maaf kalau seandainya tidak lebih dari jam 10.
Ya. Iya. Nya diawartosan ti ayeuna. Jeung ngaji ulah leuwih ti jam 8 sabab otakna geus beda. Itu hasil sebuah riset, Pak. Hasil riset internasional, orang kalau mendengarkan materi lebih dari jam 9 itu sudah perubahan hormon. Hormon yang berubahnya namanya melatonin. Kalau lagi jam 9 ke bawah itu endorfin masih aktif. Kalau sudah jam 9 melatonin. Melatonin itu hubungannya dengan kornea. Dengan kornea. Jadi lamun ti jam 8 kali itu jol kana panon we eta teh. Jadi ustad ge make baju bodas jol ngonengan lila-lila jol poek ke ustad teh. Nya. Kenapa? Karena ini pengaruhnya seperti itu, tidak bisa dipahami atau tidak bisa kita pungkiri, apalagi dengan kondisi dan situasi kita pada saat ini. Kemudian hadirin bapak-bapak ibu-ibu, kita sudah kelewat ini yang disebut dengan krisis healing. Bahasa saya begini, ibu bapak masa corona udah lewat, Pak. Saya berani menyebutkan seperti itu. Kenapa? Karena puncaknya krisisnya manusia itu kemarin 3 bulan 4 bulan yang lalu. Itu di sana puncaknya, kalau di bahasa ieu mah di dia ke sakarat nanti didinya. Kalau orang pas operasi itu udah lewat sekarang. Dia sudah mulai dia itu apa? Stabil. Kenapa? Karena krisis healing ini dari setiap kasus selalu hadir. Dan kita sudah lewat krisis ini, Pak. Matak ayeuna ibu tong cing tarenang we lah. Naon sababna? Nyage aya virus nu anyar datos daya pangaruh. Saya jujur, udah nggak pengaruh. Pikiran orang sudah apa? Sudah capek ini, Pak. Sudah capek jujur, Bu. Tinggal ibu pariknik ayeuna alet-aletan. Hari ngaji 30, 20 hari piknik 8 bus. So kamarana sesana jamaah. Nya, ten bari jamaah keneh anu ngayakeun ge DKM. Nah cinta hari ngaji 30 jelema, hari piknik 8 bus. Kamana sesana? Artinya manusia sudah butuh hiburan. Sudah butuh hiburan, dan ini sudah terlihat sekali sekarang. Ibu-ibu, bapak-bapak merasakan sekali. Hari ini Pak, itu teman saya mau menikah pada hari besok, itu udah booking bus di mana-mana udah habis itu, termasuk hotel. Ya, jadi jalmi teh ayeuna teh keur butuh eta, tong disingseundan deui, walaupun Jakarta udah level 2 lagi. Barusan ada pengumuman Jakarta udah level 2 lagi. Kenapa? Karena ada banyak para selebritis yang pulang dari luar negeri kemudian dia membawa Omikron. Nah tuh jeung cari cing atunya jeung kadar itu atunya. Jadi we piomongeun tuh gitunya. Tapi kenapa? Ya emang seperti ini. Yang dikhawatirkan oleh saya adalah apa? Menjelang bulan Ramadan dan ibadah haji ini kembali naik. Itu. Nah, inilah Bapak-bapak Ibu-ibu. Disinilah kita berperan sangat penting sekali. Matak pengajian tos saya mulai deui we, jaralan deui we. Ngadaguan virus mah moal eureun-eureun sakitu we. Hanas ngaji eureun, Bu virus teu eureun-eureun, ke geus Omikron aya nu anyar di grasok. Atos Pak, tos Omikron aya popcorn ge ya. Ya, karena apa? Nya kieu da moal beres-beres penyakit mah. Pandina hadis lagi aya riwayat Imam Bukhari. Ma anjalahu da ila anjalahu dawa. Kalau Allah turunkan penyakit tidak mungkin dicabut penyakit itu, tapi oleh Allah disiapkan obatnya. Disiapkan obatnya. Ari panyawatan ada moal ical moal. Dari dulu diabetes juga ada, Pak. Dari dulu kolesterol juga ada. Dari dulu orang penyakit jantung ada. Apakah hilang penyakitnya? Tidak. Cuman orang bikin riset untuk mencari obatnya. Begitu. Virus ge sami, we. Virus ge sami. Malah saya sampai saat ini percaya bahwa ternyata begitu Rasul berdoa Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi, itu ternyata diterjemah oleh Hasan bukan jin laki-laki dan jin perempuan. Beliau sudah menerjemah puluhan tahun yang lalu dengan bahasa virus dan itu bakteri. Berarti sudah dari dulu juga sudah ada. Dan virus yang paling banyak ada di mana? Di toilet. Di toilet, Bu. Mata kelebat kajaman mah sampean katuhu. Naon sababna? Da virus sungkul di jerona. Ya, saseungit-seungitkeun ge toilet anger we Pak, di jerona penyakit sakitu we. Mata ayeuna mah toilet aya rasa stroberi. Ya, anger we. Karena apa? Karena emang seperti itu. Makanya Rasul ke kaki kiri dilangkahkan. Kalau masuk masjid kaki kanan. Artinya apa? Dalam masjid mah moal ayeuna naon jelema sarehat. Kamari aya pangaosan girabunya aya nu batuk di piurang kaluan. Pak Haji batuknya mun tiasa mah tong ngiring ngaos. Heuh dah yang ngaji atuh cenah pepeureuheun nu teu batuk teu ngaraji. Ya.
Atuh akhirnya gerak keur anu ngaraji teh nu baratuk jeung nu ngareungap terus di ruang keluar atuh tungtungna saat pengajian teh keun bios lah teh aya naon. Saya Pak jujur enggak nantang karena virus ini ada. Saya dari mulai adanya corona, alhamdulillah saya bertemu dengan jamaah di mana-mana. Hikmahnya apa? Bertemu di daerah-daerah yang sudah tidak memungkinkan berpikir seperti kita. Sok ibu ameng ke daerah-daerahnya. Saya pernah ke Cileuleuy namanya. Cileuleuy itu perbatasan Pengkeren Papandayan ti Pangalengan, tapi jalannya ti Pangalengan. Itu perjalanan dari sini itu 5 jam. Jalan rumpil. Barudak di Arajar di tatangkalan nararangkel. Jang nuju naraon, nuju daring, nah di luhur neangan sinyal coba. Cersim kuring make jeung daringnya sinyalna sinyalna hese mah geus tarurun atuh da sinyalna ge hese nya wiosna supados laporan we ieu sana ka pamarentah jadi tungtungna mah guru teh motoan anu nararangkel we barudak di ditu da diajarna mah henteu naon sababna da sinyalna ge teu aya tapi begitu ditanya di sini gimana biasa saja Pak Ustaz saja tidak ada masalah. Nah ini berarti apa ibu-ibu bapak-bapak bikin tenang aja lah kita ngaji mulai lagi dan aktivitas mulai lagi tong deg-degan ayeuna mah tos we cing sararehat nu penting sehat panjang umur sakitu itu yang kita inginkan. Kenapa? Karena kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam musibah yang paling besar itu 3. Kalau kemarin COVID, kemudian kemarin ada Gunung Semeru, kemudian ada longsor, itu kata Nabi kecil. Yang seperti itu mah leutik. Cek Nabi anu gede mah mana? Salasul masoib fi kulli yaumin. Ada 3 bencana, ada 3 musibah yang ini terjadi setiap hari dan ini jatuh besar sekali. Tak ibu nu ageng mah iya cek Nabi. Tak musibah nu pangageungna mah iya. Nu tadi malah leutik Pak. Nang ku urang we digegedekeun eta teh. Malah ada informasi kan dari sebuah riset teknologi Pak bahwa ternyata pasca meletusnya Gunung Semeru orang-orang sana bakal jadi miliarder. Kenapa? Karena nanti tumpukan pasir itu akan menjadi pasir terbaik sedunia. Tuh tinggal tina musibah teh gini kan. Teu kabehanana jadi rugi, aya nu jadi untung. Mata ente urang ditu teh bararunga sataun deui bakal balaleungar. Nya. Model kamari teh urang mana geuning? Urang Ponorogo beunghar ngadadak mareuli mobil kabehanana unggal imah. Kabeh imah bu mareuli mobil. Ngan eueuh supir ngaharulang. Nya, mareuli mobil supirna eueuh ngaharulang. Mobil gararaya teh ngadon ngaharulang. Naon sababna Bu? Karena manusia itu dari setiap musibah pasti ada keuntungan. Pasti ada keuntungan. Makanya lamun dina musibah tong waka negatif, ada kemungkinan ada keuntungan bagi kita. Nah, apa musibah yang pertama kata Rasulullah? Yang paling besar itu yang pertama adalah apa? Inkhifadul umuri. Setiap hari umur kita berkurang. Jatah ti Allah teh ngurangan ya teh. Nya lamun ayeuna 50 jadi 5 hiji, ceuk Allah teh umur anjeun 55 tinggal 4 tahun deui. Tinggal 4 tahun deui. Tah eta musibah mah. Jadi sanes anu kamari lah, anu kamari mah biasa we. Ieu nu anu ageng mah ieu Pak. Ini musibah yang paling besar apa? Inkhifadul umur. Umur kita terus berkurang. Begitu kan ya. Ibu nuju 2 opat mah ngadengi ustad teh 2 jam ge kiat. Ari yiswana geus opat 2 kaditu. Nuju 2 genep urang alhamdulillah Pak. Yiswa 2 genep mah cenghar keneh pangajian teh. Geus genep 2 sok tinggal. Ya, tos genep 2. Ku bapak ku ibu perhatoskeun. Kenapa? Kemarin sim kuring aya nu ngahaja hayang ningali tahun baru pindah ngahaja teu sare kan ieu teh ngariripuh awak atuh. Nyari leuk we kieu. Mah geura obo hayang ningali cenah pindah jam 12 coba geura. Ya. Nileuk we kieu geura buja. Pun sim kuring teh tidur aja enggak apa-apa. Asna yang ningali engke jam 12 leuwih samenit teh eta cenah deg-degan. Naon aya naon atuh? Nepikeun ka ngariripuh awak hayang ningali pas jam 12 pindah. Menurut mereka karena itu momentum yang terbaik. Padahal kata Nabi tidak ada tahun yang paling jelek kecuali adalah tahun yang selanjutnya. Nang didagoan we kieu ngariripuh awak eta teh. Cing sim kuring naros Bu, lamun urang sarare tahun baru jadi moal nya jajanten atuh pedah keur ngagaloler teu jadi tahun baru jadi tapi maksakeun jeung dikersakeun dipanya mareulem jagong dikersakeun jagong teh aya di
Da kamari mah jagong teh rada hese Pak. Nah bulan Desember jagong teh jadi di mana-mana. Ku Allah teh geus disiapkeun tinggal tahun baru teh jeung jagongna. Model cangkaleng itu teh. Cangkaleng bulan Ramadan dengadak-adak loba. Di luar bulan Ramadan mah hese cangkaleng teh Pak. Bulan Ramadan jol ngagelek tah sarua jeung jagong. Kusim kuring nuju di Paluru. Ti mana mimitina meuleum jagong tahun baru teh teh nuju di Paluru Pak. Sabab non panasaran ieu teh bisi aya dalilna nya. Ternyata saya tanya teman saya di luar negeri, ternyata Pak di luar negeri mah teu meuleum jagong. Ngan di Indonesia hungkul eta ge lolobana di Jawa Barat. Perpindahan umur itu tidak dipengaruhi oleh sistem kecuali manusia mengikuti apa yang diinginkan oleh Allah. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, inilah yang musibah per hari. Punten punya ya Pak. Kapungkur mah yiswa jalmi teh 100 kaluhur. Karariat kene 100 teh. Ayeuna mah jalmi ninggal anu 80 wae tos teu tiasana naon. Kemarin saya jenguk Pak 94 ya orang di sana di Bandung. Pak Ustad panglongokeun pun Bapak tos teu tiasana naon cenah. Ieu teh unggal dinten jojorowokan we. Tinggal teh sabaraha iswana Pak Haji 84 tos teu tiasana naon Bu. Tuang ge tos di dieu. Padahal kapungkur mah 100 tahun ge jag-jaget. Sok cobi Pak punten ya. Aya naon? Padahal rumah sakit bararadatnya. Klinik Bu ayeuna nararampe, dokter loba nu spesialis. Rumah sakit baradak, klinik hararebat, dokter harebat, tapi umur pararonoknya. Penyakit araraneh ayeuna Pak. Coba gede aya penyakit. Mati mana ti puskesmas naon panyawatna? Sosis, manya penyakit sosis. Sigana hese nyebutkeunana osteoporosis jadi we sosis. Ya, katu dak baheula nya coba punya. Da kapungkur naon atuh pas anu kenal penyakit osteoporosis sok. Ayeuna mah dugikeun ka ngaranna wae hese. Nepikeun ka teu bisa diubaran ka jabi kudu dokter spesialis tur. Kenapa? Karena penyakit ini muncul karena apa? Kemodernan manusia. Kapungkur aya. Da teu aya Bu ambeien. Ayeuna ambeien aya. Kapungkur mah nongtot nu kitu teh. Ya, tapi ayeuna mah da bahasana ge ambeien, bahasa Belanda. Itu artinya apa? Nyerang. Kapungkur mah nongtot. Cing bun lamun nongtot kumaha ngubaranana? Gampil, lelepkeun we. Ayeuna mah teu bisa dilelepkeun kudu dioperasi. Enggak ada orang yang dia itu penyakit NB, Pak, itu sampai dia meninggal. Ayeuna mah Bu seueur nu ngarantunkeun ku naon? Ku ambeien. Kenapa? Karena penyakitnya sudah dirubah namanya. Dengan ataupun dengan apa? Perbendaharaan ilmu, aya spesialisnya. Akhirnya apa? Orang yang dia itu punya penyakit seperti ini harus diendoskopi. Sampai harus seperti itu, begitu kan ya? Bu tinggal lipernya kapungkur naon? Koneng. Ayeuna mah liper hepatitis, padahal eta teh koneng. Ngadenge koneng da udah teu gegebegan atuh. Ayeuna naon cenah panyawatna? Liper alas ya. Ngagebeg padahal eta teh koneng teh eta teh. Coba lamun nyebutkeun koneng lempeng we, naon bedana jeung hideungnya. Nah, ku sabab aya ieu panyawatna liper. Wah, hepatitis. Hepatitisnya juga udah diklasifikasikan. Hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C. Semua disetting otak karena ada ahlinya. Cek Allah, penyakit leuwih asli, leuwih modern, maka bakal leuwih pondok umur manusia. Nah, inilah Bu seperti ini. Diabetes, gula eta teh. Padahal nyebutkeun gula mah enteng, tapi lamun nyebutkeun diabetes asa berat. Nya. Naon gula? Jalmi nyebut gula ada gampil atuh. Kumaha? Heuh sanu teu butuh gula. Ya, tapi kalau begitu dia nyebut diabetes, itu Pak, dengan bahasa yang keren, itu deg-degan jalmi. Makanya bapak-bapak, saya kembalen ngobrol, dugikeun ka ayeuna mah jantung we diring. Kapungkur aya nu diring, Pak. Teu aya. Teu aya. Nah, ayeuna dugikeun ka diring, da aya ilmu. Bongan ada dokter spesialisna aya. Teu aya Bu kapungkur jalmi jarang anu ngajungkel penyakit kuno bareurat. Naon? Penyakit baheula mah panas. Jeung obatna ge eta we. Mencret eta, lieur eta, panas eta. Obat teh hiji matak calalageur nya. Tapi ayeuna mah tinggal Bu sakali padahal kita nyeri mastaka wae, obatna ge sabebred ayeuna.
Itu karena perpindahan manusia dari yang tadinya kulturalnya dia itu tidak modern jadi modern. Panyawat nage ayeuna ge modern. Tapi umur parono. Sakitunya punya sakitu we. Lan nya atuh kedah kumaha urang teh ayeuna santai we. Punya urang mah santai we. Naon sababna bapak-bapak ibu-ibu kunci bagi kita semuanya memahami hidup ini sangat luar biasa sekali ya. Kemudian yang kedua tos ayeuna namanya umur nu monokannya punya umur nu monokan sok bapak ibu ayeuna tinggal we lah bisi teh percanten cobian gerak lari 12 kilo kuat moal ngahegakna ge can lari we geus ngahegak nya baheula mah pan ngahegak teh geus lari ayeuna mah can lari we geus ngahegak. Kenapa? Karena emang sudah diputar oleh Allah. Sistem tubuh kita udah diputar oleh Allah. Yang kedua, apa musibah yang paling besar kata Rasulullah? Al-pautul muhmalah, yaitu orang dia terfokus terhadap milik orang lain tetapi rezekinya sebetulnya udah ditanggung Allah. Tah nu mawa capek teh urang mikiran milik batur padahal rezeki mah tos ditanggung ku Allah, Pak. Tah ceuk Nabi musibah nu badag teh eta mikiran milik batur sakitu we. Jadi batur bu ngarenovasi imah urang milu mikiran geranya. Pasna batur geus direnovasi deui, nah urang kieu wae nah atuh make jeung dipikiran. Ya, batur meuli kipas angin urang nu asup angina ge sok. Jadi tungtungna teh capek hirup teh mikiran milik batur. Kenapa? Karena kata Rasulullah, al-pautul muhmalah, salah satu daripada orang itu ataupun orang yang musibah paling besar adalah apa? Dia fokus pada milik orang lain tetapi dia tidak fokus terhadap rezekinya. Kuluna mah fokus ka urang we pa rezekina. Ulah fokus ka milik batur, capek Bu sok. Ibu perhatoskeun nya. Tinggal Bu boga mobil milik, naik mobil hiji sakitu we. Keur naon boga mobil ge tara ditumpakan. Kamari sim kuring ngaos di soreang ibu-ibu ngabring, tilu abur alet-aletan naik odong-odong. Ni bararungah teh ibu-ibu naik odong-odong pangajian, ni ditinggali teh pada marlong ku sararea, da sugan eraeun da geus eueuh ka era. Dapan odong-odong teh paranti budak didiukan ku ibu-ibu karalem we bararungah lungsur pangajian beres pangaosan teh dipasihan catering Pak nya Bu sabaraha mayar ti ditu 3.000 Ustad wah uih sabaraha 6.000 meuni bagja cing teh 6.000 nya ngadenge Ustad nya ngadenya keinginan nya nikmat dina odong-odong nya kenging catering muhun alhamdulillah ni bunga beres pangajian teh bararungah naik odong-odong agar ajeleng deui ini sigana teh nikmat kade Bu anu naik Alphard cantang tu nikmat jeung nu naik odong-odong nya wah mobilna kerennya Terios mobilna Bu Pajero Alphard ternyata belum tentu itu sesuai dengan apa yang dia miliki. Begitu disetel mobil di starter ngagerung mobilnya jeung ngagerung hatena. Sabab naon tiap tanggal 15 kudu mayar cicilan apa kan eta teh mana mending naik odong-odong mending mana ya karena enteng kan begitu tah urang teh sok fokus ka dieu Bu urang sok fokus ka dieu saya ngomong ini karena memperhatikan orang ya kan memperhatikan oh iya cantangtun eta teh bagja sababneun kerek milik kungkul belum tentu rezekinya komo punya nu lila keneh ieu teh 5 tahun deui paling kerek 2 kali cicilan. Eta teh kan mikir teh sabaraha bulan deui eta teh Pak. Haben we ngagerung teh kitu, cekes gerung deui, Tah, bukan tidak boleh ngan kade Bu buating leuwih nikmat nu naik odong-odong. Ya. Tinggal Pak aya jalmi Bu. Sok eta dina roda geuningan nya. Dina roda carogena nunungtun didorong ku bojona budakna ngagoler di jero roda ditutupan ku naon ku kardus ninari mah teh hirup. Ya Allah, iya. Eta teh beres Bu wengi ngiuhan talibra kabehanana. Tibra jam 8 geus tibra, gugah-gugah jam 5. Eta da teu kadenge, sakitu mobil balawiri da teu kadangu, talibra we. Urang mah du dina spring bed, nyileuk we. Batur mah tinggal di dina roda talibra, ta eta bedana rezeki jeung milik. Kartos banyak. Matak ibu tong kabita ku milik batur dari rezeki mah buating urang nu leuwih gede.
nikmat eta ka dieu eta nu mawa sehat teh nya keun we teu naon nya urang mah sok mikiran milik batur matak saur Nabi sabariji rezeki teh saur Rasul rezeki teh 3 kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ada 3 rezeki yang diberikan oleh Allah kepada manusia dan ini seringkali dilupakan. Yang pertama ma'akal tapa'abnai tahu apa yang kau makan dan itu habis hiji tah rezeki urang tos tinggal ibu di pasihannya roti da can ditarua kerek milik eta teh boting rezeki saha eta teh nya cana ka bumi incu jol Dene bawa apa? Iya sana aya bawa roti bikin ka budak jadi non jadi rezeki incu padahal anu ngajina urang nu menarimana urang tapi rezekina keur budak urang keur incu urang ta eta bedanya tok sakitu we bu ibu nya tinggal mun ngaraji sok marawa kantong duka naon ieu teh maksudna nya heuda teu mawa kantong ge sebetulna mah sah pangajian mah ngan keukeuh we kudu aya mawa kantong da bapak-bapak mah tara buat tu marawa kantong pangajian nya hampir sadaya hiji dua anu henteu ge saya pernah nanya itu bu ari ngeunyeunah kantong pangajian naon cenah ustad ngarah aya batur we kitu da pepeurieun salaki teu milu atuh abdi di baturan ku kantong tapi sebetulnya mah ada di balik itu bu ada di balik itu apa di mana aya konsumsi teu era mawan tah tidinya sebetulnya kan bae teu naon bu ieu mah sahur ibu-ibu nu ngaku kasim kuring dukanya nama nah ibu bapak begitu ya jadi yang pertama ma'akalta makan aja tinggal apa tinggal seueur rumah makan ayeuna bala langkrut rumah makan seueur nu bangkrut kunaon dicabut rasa ku Allah kamari nuju corona dicarabut sampai di Bali itu sekarang hampir 3 ataupun setengahnya hotel dan rumah makan itu pada tutup kenapa hampir semuanya naon jebret ku Allah dicabut rasa teu aya tah naon sababna rezeki mah rasana lain tuangeunana nya ibu ge sami nya tinggal di kamari boboraah atuh makanya ayeuna mah tos kahartos dina hadis Bukhari lamun teu aya rasa 2 faktor teh Pak hiji karena orang dicabut rasa oleh Allah karena dia sakit yang kedua orang dicabut rasa oleh Allah karena dia kenyang jadi lamun teu aya rasaan ulah waka gegebegan lain covid lain rasa teh siga jul Asia corona rasa sanes saur Nabi kalau orang dicabut rasa 2 satu dia apa dia itu karena apa karena ada penyakit dalam tubuhnya mungkin kita sakit apa makanya rasanya dicabut oleh Allah yang kedua karena apa karena kita kenyang cobi tuangan ngabaraknya tapi lamun tos waret daya rasa bu teu aya teu ngeunah we dituang teh naon sababna da tos waret di dieu matak Nabi hebat kalau orang sudah kenyang maka rasa pun hilang matak ayeuna mah lamun teu aya rasa ulah waka disuep ulah waka naon sababna buat teuing eta aya panyakit nu lain nu kadua buat teuing ibu teh bapak war teuing sakitu nya ieu mun jo langsung pasna ieu mama tos teu aya rasa sabaraha dinten tilu dinten sim kuring mah langsung we tong rek disuep mah cana ka rumah makan nya aya sop kaki nya sate marangi nila bakar ngalimet we cing teh tadi di bumi teh aya rasa duka seni di dieu mah jadi sagala karasa atuh ieu teh naon atuh covid naon atuh cing puguh atuh cing teh nya hari di bumi teh aya rasaan kira bu hari di rumah makan jadi sagala karasa aya teh kaharti cing teh corona teh mah nya aya corona kieu cing teh canak deui kara rompok ngagoreng tahu jeung kangkung eueuh rasaan deui oh iya mah cenah asli ieu mah nah jadi ku Allah teh tos dipasihan sakitu bu enteng jadi yang mahal itu adalah bukan makanannya yang mahal itu adalah rezeki dari rasa itu alhamdulillah Pak sok ibu aya rasaan keneh ayeuna aya nya berarti sehat sakitu korom rasana naon ya bisi we tos teu karasa jadi tuh asin berarti aya rasaan ken teu kedah disuep bu lamun korong rasaan keneh teu kudu disuep lebar-lebar nya nah jadi kuncinya di mana saos itu rasa rezeki Allah itu apa yang kau makan ini saya pernah ceramah guru saya lagi di pesantren mau minum begini terus di dia Pak di Nabi Wid
aya santri ngalangkung katodel geprek ragrag eta ku gelasna ieu na teh bu bahe saurpun guru kieu tinggal rijang cenah lain rezekina geus dina bibir gitu jadi sakit teh atuh enteng teh hirup teh panjang teh nyebatkeun kitu tinggal rijang lain rezekina tos dina bibir ge bahe nah eta hartos aya naon teu beratingnya jadi anu dina kulkas teh milik urang cantang tu rezeki urang malahan anu dina kulkas loba anu hasem malahan dibikeun ka batur gitu di dahar ku batur dan geus hasem tungtungna dipiceun ku urang teh dialungkeun ka tempat sampah aya anjing berarti rezeki anjing begitulah Allah kasih kita paham ya Bu ya Bu kartos ayeuna mah tong berat teuing keun bae batur naramahan miliki nu penting mah rezekina we keur naon namahan milik ari rezeki teu namahan yang diminta oleh kita apa milik rezeki Allahumma rzuqni sadayana ge minta teh ka dinya nah atuh jadi fokus ka dieu nya jadi fokus teh ka dieu karena di antaranya itu yang harus kita paham di Semarang ada jamaah kita itu nelpon saya Pak Ustadz doain saya ya kenapa dia punya 13 restoran seafood dan ternyata makannya apa 2 sendok nasinya merah dan itu ditambah kecap bade tuang disuntik insulin restorannya 13 Pak seafood itu 13 restoran tuangnya 2 sendok so nangis dah kasih kuring nyungkeun Pak Ustadz doain saya ya nggak apa-apa restoran dibawa lagi sama Allah yang penting saya bisa makan lagi di mana-mana tah nikmat iya rezeki teh urang mah teu boga restoran alhamdulillah tiap restoran kaliwat we haben pais na bade di ke belah ditu aya nu ngeunah geura teu geus di ditu pais geus di ditu ke belah ditu tungtuna aya meureun 13 restoran kaliwat tungtuna asup deui ka imah keun beos Bu naon sababna ta eta milik teh kitu nya milik teh kitu alhamdulillah ini kenikmatan yang harus kita paham Pak Haji narimat keneh neda mah sok we lah naon sababna bisi dicabut ku Allah rasa tuang we teu moal naon tong wa kamikiran panyakit da panyakit mah daratang ti tukang ya moal aya can dituang geus aya panyakitan moal sok di mana ilmuna can di dahar geus boga panyakit moal panyakit mah geus dituang nyarusu ti tukang daripada ayeuna urang teu tuang naon penyakit anger datang nya kamari aya nu tuang dinu hajat ngeduk eta gule melong we da ku pamajikanna dicarek entong bisi naik cenah itu melong we kieu entong bapak entong tinggal itu mah tinggal di sana ni eta meni tuang lagi meni jaramah gitu bapak mah entong salakina teh dah hayang gule atuh nya melong we kieu salakina teh wih ka bumi ditensi 180 iya ari ditarus teh nari bapak itu kenapa tadi tengah dahar gule tapi nah 180 udah nyeri hati mikiran itu gitu nah kan atuh Bu nah ya Ibu jeung caroge kala nu eta kanu hajat ngeduk si salaki teh sangu ngadungku ku urang teh dikitu ngerakeun sangu cenah badag-badag teuing cenah jeung can deungeuna bak salakina teh noyod we kieu tadi geus teu ieu naon sababna keun bae antep atuh Bu berarti lamun salaki geus eueuh ka era eta teh antibodi naik nya eta antibodi naik nah ku urang kitu bagus ningerakeun cenah tuang mending ngadungku kitu keun bae teu nanaon engke ge da geus gering eureun sorangan Tah Ibu nuka hiji eta Rasul mah hebat mapa Rasul sampai meninggal dunia beliau itu makan biasa sampai dugikeun kaki ka Siti Aisyah naruskeun ya Aisyah ada makanan apa katanya ada ya Rasulullah 1 paha ayam aku siapkan atau aku sembunyikan aku simpan untukmu besok cek Nabi tong diisukeun bikeun ka tatangga bisi aya nu teu dahar cek Nabi can tangtu isukeun eta jadi rezeki kaula hese padugi kadinya mah nya hese Bu sok Ibu aya lamun cek caroge teh Bu aya naon aya pasna daging 1 kilo
sok teuneun we keur rebo. Naon bisi rebo naik daging hayam teuneun keur rebo. Teu aya pikiran bikeun ka tatangga bisi anu teu dahar daging teu aya kepikiran kadinya. Nya, kenapa? Bedana Nabi jeung urang saeutik. Saeutik pokona mah. Kabehanana ge saeutik. Ngan saeutikna teh lega. Karena ibu bapak itulah rezeki yang pertama. Ya, yang kedua, wama kasauta fa'ablaitahu. Rezeki yang kedua apa yang kita pakai dan lusuh, itu rezeki kita. Anggo we lah, anggoan nu kejong ditareundeun keur naon? Dina janda, dina naon? Dina lomari ngajeng-jeng dipake henteu dilalajoanan. Kamari aya nu meser ieu sopa geura. Nu meser sopa karek asup ka imah si incuna teh naik ka luhur. Ade teu kenging. Eta teh kenging naik kerek meulisna jeung can lunas nih. Atuh budak teh geura bunyi. Nu tadina rek naik teh teu jadi. Sabab naon? Tah lamun dipeser anggo ku urang. Anggo, Pak. Naon bisi teu jadi rezeki. Bisi teu jadi rezeki. Punten bunya, moal dibejakeun urang manana mah bisi disusul. Sim kuring ditelepon. Pak Ustad panglayatkeun si abang teh carogena. Kalasan urang Padang. Gaduh toko baju 3. Gede toko bajuna teh. Kusim kuring dilongok, Pak. Kenapa, Mbah? Itu enggak tahu si abang penyakitnya aneh katanya. Longok kusim kuring teh. Jadi di bumina teh di kokolor ya, Pak. Di kokolor. Jadi teu diacu. Bang, kenapa? Enggak tahu Ustaz katanya. Saya enggak tahu ini penyakit apa. Jadi lamun ngangge acu kareudang. Padahal toko bajuna 3. Coba cersim kuring ya. Toko baju badag-badag tarilu geura. Ari pek teh di jero imah ngan di kokolor we kitu. Asing teh asa kumaha. Bang, ini dari dulu? Enggak, Pak Ustaz. Saya dulu jualan di Tegalega ngemper. Nuju jualan di Tegalega ngemper mah biasa we diacuk teh geus boga toko jadi hareudang wae cenah. Terus kumaha tuh ayeuna? Ya saya ingin kembali lagi lah cenah. Geuningan loba baju ge geuning teu kapake. Tah eta rezeki teh bujan. Akhirnya saya suruh dia di endoskopi. Kemudian dicek dan ternyata kata dokter dia ada kotor di lambung. Lambung yang kotor bisa menyebabkan gerah. Dan ini pengobatannya 6 tahun. Wayahna abang genep tahun moal waka di baju. Nya, da bonganna genep tahuneun. Kitu we hareudang. Tah eta Bu, rezeki mah eta. Kartos. Ibu nu dianggo tah ieu rezeki anu naon? Anu itu mah sanes rezeki urang. Milik urang eta. Yang terakhir rezeki itu apa? Wama tasaddaqta fa'amdoitahu. Apa yang kau sedekahkan dan itu berlalu begitu saja. Nah, jadi di sana anu ku urang disodakohkeun kemudian berlalu begitu saja. Itulah rezeki yang ketiga. Kali deh Bu, tilu Pak nya. Hiji nu ditedak, nu dileueut, 2 nu dianggo, 3 anu disodakohkeun. Kinten-kinten seueur nu mana? Lan seueur nu mana? Anu ku urang moal dinten seueur nu mana? Seueur anu ditedak, seueur anu disodakohkeun. Lan nya kantun ngeta we nyalira. Nya naon bisi era ngajawab. Tapi yang penting jadi rezeki bagi kita. Tah iya Bu tuh. Tinggalnya terus dipasihkeun. Da moal anu keur sangaleuet moal nya ge ayeuna kusim kuring teu dileueut. Sok ibu bapak wantun nyanak nu ieu. Naon sababna? Da geus milik ku saducu, tapi kusim kuring cantang tu dileueut. Boating beres disim kuring ngaleos, boating kusaha dileueutna. Sabab naon? Ini milik saya tapi rezeki bagi orang lain. Sekali lagi, berobat itu milik, tapi sembuh rezeki Allah. Rezeki mah cager Pak. Diubarna mah milik eta. Jalmi diubar ka ditu ge, ali ka ditu ka dieu, ali can direjegian ku Allah mah anger. Malahan aya jalmi di landongna teh ukur landong warung tapi jo jerejeg sabab direjegian ku Allah. Itulah yang kedua. Musibah yang paling besar adalah kita terfokus terhadap milik orang lain tetapi kita ternyata lupa terhadap rezeki kita. Terakhir, Bu ya, terakhir. Apa musibah yang besar? Yang ketiga adalah apa? Khutwatun aqrabu ilal akhirah.
Setiap hari kita mendatangi hari terakhir kita. Jadi lamun anu ngantunkeun poe Minggu ayeuna teh 2 dinten deui Pak. Nya, bu lamun ngantunkeun poe Senin ayeuna 3 dinten deui, sakitu we. Lamun ayeuna ngantunkeun ceuk Allah poe Rebo berarti tinggal ngitung ti poe Jumaah, Sabtu, Minggu, Senin, Salasa berarti 4 dinten deui. Dinten kan karbo berarti orang ini sudah tiba kepada waktunya. Nah, ini namanya khutbah. Kamari punten punya Pak, di kabarita hayang maot kawas Pak Odet. Sedang tinggal wali kota ngantunkeun di jero masjid bayi rek jumaahan. Heuh atuh saha nu apal atuh. Nya saha nu hoyong Pak date-date diniatan saya yakin beliau juga tidak berniat untuk meninggal di sana. Tapi ku Allah teh dicabut didinya, da teu aya niat. Nepikeun ka aya jalmi ngahaja 3 minggu teu kaluar ti masjid, hayang maot di masjid, tempo ka toilet, maotna di WC. Ke atuh da teu apal atuh kumaha, ya. Saya tidak tahu. Yang harus kita pahami itu adalah kira-kira lamun urang mayun ka Allah, saha nu nyolatan urang sakitu. Saha nu nyolatan urang. Da pokona mah eta Pak, musibah mah. Makanya ibu bapak, hidup itu harus banyak melangkah kepada kebaikan agar itu tidak jadi musibah bagi kita yang berat. Nalengkah alhamdulillahnya ibu bapak di dieu dugikeun ka jam 8 langkung sok cing kuat nya. Mudah-mudahan deh wangsul ti dieu dikiparatan dosa ku Allah. Pan aya hadisna nya dosa murudul teh 3 hiji di mana cili cepeng jeung salaki. Jadi lamun ibu cili cepeng jeung caroge nya. Tah, dosa caroge teh jeung ibu teh murudul teh. Salami teh acan dileupaskeun. Matak anu loba dosa nyepengan salaki we. Arah murudul Pak nya. Bisi loba dosa cepengan bojo teh murudul teh sampai ngaleupaskeun eta. Lan anu teh can gaduh caroge nya milarian caroge anyar. Ya, cepengan bu kitu. Eta teh kan murudul cek Nabi dosa teh jalmi teh kalaluar eta teh tina sela-sela jarina kan kitu teh. Kalaluar tina sela-sela jarina. Tuh tinggal Allah mah nya adil. Ku kitu wae tinggal dosa teh dibersihkeun. Mata lamun caroge sumping ti mana gabruk ibu cekelan deungeunna. Ya Allah alhamdulillah. Tah Pak kumaha? Alhamdulillah mah untung kacekal. Bapak teh bete geus ngalakukeun dosa, untung seun di teh waktu. Alhamdulillah. Yang kedua siapa? Barang siapa yang dia itu ida takia apabila lakiadi 2 orang bertemu pasopahani dan dia bersalaman satu dengan yang lain maka gupiro lahu hatta yaptariko maka diampuni dosanya sampai melepaskan. Tuh ku corona mah salam we kieu. Assalamualaikum ya begini di kajarauhan cek Nabi papangih jeung jalmi anu saiheuan mah cekelan leungeunna jarina eta teh dosa murudul Pak. Mata kamari dosa teu mararudul heuh kitu atuh salam di kedeung eta geus salaki jeung pamajikan salam geus lebaran teu meunang. Kada ibu-ibu ya bapak-bapak setelah Id tidak boleh bersalaman salaki jeung pamajikan kieu pan penting teh barang sare berapa. Ya, ari penting sare geura sakasur ari tempo lebaran teu sasalaman. Pajarkeun teh keng cenah bisi aya Covid. Nah, begini Bu, ketemu. Ibu coba ketemu. Tah, ya, itu murudul, dosa. Alhamdulillah. Nu katilu naon? Anu bakal ngalungsurkeun dosa teh. Anu katilu di mana urang papenak jeung jalmi-jalmi soleh. Awas Pak, tepang jeung jalmi soleh teh ngagugurkeun dosa. Mata kapungkur para sahabat hoyong tepang we jeung nabinya. Sababna sakali tepang jeung Nabi lungsur dosana. Eta kuncina mah. Nang eta teh dasarna iman. Abu Lahab ge pernah jeung Nabi mah, tapi Abu Lahab mah teu ngagugurkeun dosa. Naon sababna? Da teu aya iman di Abu Lahab. Urang ayeuna ngariung di dieu. Penak Pak, matak nu tadi sausim kuring. Urang ieu teh lain maksakeun, hayang naon? Hayang dihampura dosa ku Allah. Mudah-mudahan da kabutuh ge aya syahwat mah aya ieu teh ngaganggu kana pikiran tapi ku urang dilawan sugan we wangsul ti dieu teh Allah mersihkeun kalepatan urang sadayana tah cekaplah sakitu tong lami-lami teuing nya
insyaallah kita pandai sanes waktos ibu bapak cing sumanget tolabul ilmi mudah-mudahan we urang nyar ilmu teh dipasihan kesempatan ku Allah panjang iswa hapunten anu kasuhun insyaallah ke urang tepang di tempat musanes kata nabi di dieu kusim kuring didoakeun sadayana panjang iswa husnul khotimah sehat walafiat keluargana barokah digampilkeun rezekina ku Allah sakitu anu kapihatur Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.